Dunya wa in tala umruhu wa nala minad dunya sururun wa an'ama kabanin mana bunya naupa akomahu falamas tawamakot banahu tahadama jaringkan ya pitutur kasakabih madulur dulur pikir teh ulah takabur elingkeun siksaan kubur sabab urang bakal mati nyawa dipunutku Gusti manan kudu hati-hati ibadah masingku mati kadung kaliwat langkung hante nyembah makayang agung sakarat nyerina langkung kurang teh teu bisa embung nyawa jeung badan papisah dicabut ku malaikat loba jalma nu madarat nu hanteu nyembah ka Allah tidinya nyawa papisah dicabut ku malaikat harita ganti ngarana ngaran asal mahantenelah mayit teta kasebutna dilayatku ahli ahlina kumpul kabeh pamilina anu deket maka imana digugulung dipanian reang anu menyengcerikan saware amak-amakan kacara jalmanu edan si mayit nalang sacerik ngaruruan maulah tarik ngucurkeun cai sing api kulah arek matarik tarik tidinya tuluy digotong ku jalma hirup digotong bijil ti imah digotong si mayit ceriknya ngomong eling-eling dulur kabeh jaga karasaku mane cara kami pasti pae ulah jongjon madi dunya teh ayeuna geus karasanan kudu ngetol maraca Quran jeung istighfar ka pangeran kudu getol mababaca lugudur pasaranana geus bijil mati lamurna mayit leuwih nalangsana ku sebab gede dosana
barang geus datang ka kubur eureun dina mapinggir kubur tuluy ditampa ku batur barang arek ka jero kubur barang parantos marana eta dina majaro lama repu padung repu lemah ngarasakeun mahan tegeuna nu ngaruang geus baralik ngantingal mayit cunggalik eta mayit malarak lirik taya batur mages balik barang datang malaikat tidinya mayit teh cengkat mariksana malaikat mariksa jalan ma'rifat karas pisan mariksana saparti galap sorana bari dijungjung gadana besi pohara gedena mangeran maneh kasa munabi maneh kasa mun bisa jawab moka salamet temenang bah.